Hei dulur-dulur simkuring, hayu diajar areling, kanu ngurus berang peting, ulah kajongjonan teuing. Urang di dunya ngumbara, hirup moal angger ngora, pek tuturkeun hukum sara, ngarah teu meunang pilara. Mempeng aya keneh waktu, migawe nu lima waktu, karena Allah nu satu, jeung dulur kudu bersatu. Allah parantos marentah, ka makhluk wajib ibadah, dina niat kudu lillah, barokah dugi ka barzah. Jalma nu teu daek salat, diajak ka lakah lumpat, nepi ka waktu sakarat, moal ditarima tobat. Teu ditarima tobatna, geus digenggerong nyawana, ngan kadung karasana, geus beak jatah hirupna. Kadung kaliwat langkung, henteu nyembah kanu agung, dititah ibadah embung, ngan pagawean adigung. Harta benda teu manfaat, lamun teu dipake toat, moal ngajadi syafaat, malahan mah jadi laknat. Ari harta teh titipan, pangkat umur teh akuan, teu dibawa ka kuburan, ukur boeh disengitan. Salat parentah Pangeran, ngajadikeun kawajiban, pigawe meunang ganjaran, teu daek meunang siksaan. Salat kudu jeung elmuna, sing apal syarat rukunna, pami teu apal elmuna, pek taroskeun ka ahlina. Salat khusyuk acan bisa, komo kuring loba dosa, niat ulah kapaksa, ka Allah nedapang raksa. Kedah apal syarat rukun, 13 tong kalangkung, hakikat ka Allah mayun, prak niat kudu ta'ayun. Takbir jeung niat sing tepat, doa iftitah sing parat,
dah kade kaliwat sadayana 7 ayat. Solat kudu tumaninah dina ruku sing merenah, baca tasbih eta sunah, diajar ikhlas namana. Ari dina waktu ruku pek tingali indung suku, tumpangkeun leungeunna suku, lempengkeun tur jeung siku. Sabada ruku i'tidal mangkade kedah katingal, tempat sujud kedah apal, dina solat ulah asal. Na sujud ulah ditahan, saberat sirah malahan, tilepkeun tungtung sampean, bari nasbeh ka Pangeran. Sabada sujud teh cengkat, terus dibaca tahiyat, 2 kalimat syahadat, ditungtungan ku sholawat. Kadua tahiyat akhir, tambahan doa jeung zikir, mugi dileungitkeun fakir, disinglar ti raja kafir. Tos beres ucapkeun salam, usap beungeut tarang baham, nemprak leungeunna da ilham, ka Gusti Allahu a'lam. Gunakeun waktu nu lowong, solat ulah belang betong, tong wani ditajong-tajong, saacan urang digotong. Anu kaliwat kodoan, ngara teu berat hisaban, sabab solat kawajiban, ulah dianggap lumayan. Kuwajib-wajibna solat, nang tumpikeun anu kuat, teu kuat diuk sing ngiblat, teu kuat diuk ngajepat. Kuwajib-wajibna solat, wajib sanajan madorot, saacan datang sakarat, memeh asup ka akhirat. Di mana tiba waktuna, nu ditaros pangpayuna, di jero kubur tempatna, eta kumaha solatna. Nu leres migawe solat, teu sieun waktu dilandrat, ditaros ku malaikat, hisabana henteu berat.
Salat tihang agama pikeun pagawean jalma sapoe sapeuting lima fardu